Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji Sulam kuling ngarambet. Yang jawab salam saya doakan pulang dari sini mararawa comet. Komo jika nu kopeah beureum badagna jometna oge. Karena murattibul awqat, pengatur waktu. Kalau saya tidak diatur waktunya oleh beliau, maka saya tidak akan pernah berdiri di hadapan Anda. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daramang sadayana gaduh artos, hoyong gaduh artos, usaha lain rek ngabagi duit, ngabagi ilmu, mudah-mudahan sing tiasa katampi, amin. Balik tina maulid Nabi, mudah-mudahan urang sadayana loba doa man kana duit jeung duit. Pak RT aya Pak RT, mudah-mudahan RT sing sehat, amin. RT sing loba dukungan, ngan kana duit. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah, wa qala Rasulullah, ana habibullah wal musalli alayya wal musalli alayya wal musalli alal habibi wal musalli ala habibi faman arada an yakuna habiban lil habib falyukthir minas salati alal habib. Wa qala Syekh Ja'far Al-Barjanji fi kitabihi, sama-sama, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu, yakhsifu na'lahu wa yarqabu thawbahu wa yakhlutu wa yakhlutu wa yakhlu syatahu wa yahlubu syatahu wa yasiru. Wallahu a'lam bishawab. Wa yasiru bi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan para kiai, khususan Kiai Eman Sulaiman, amin. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat. Ustaz Suhanda yang baru pulang dari berangkat umrah, mudah-mudahan kan doakan ibu-ibu bapak-bapak di simkuring para jamaah sing tiasa angkat saenggana ibadah haji umrah, amin. Hoyong ibu-ibu ibadah umrah, hoyong angkat ka tanah suci, tos daftar caca saha nu rek mawa. Mudah-mudahan balik ti dieu nya sing tiasa haji sareng umroh, amin. Oke, Kiai Kusman, qari yang luar biasa, suaranya amazing, ajib. Bapak RT Asep, Pak RW Deden, kemudian DKM Bapak Anda Suhanda, Alhamda, Kiai Suhanda, mudah-mudahan semuanya panjang umur, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Halo, halo, siap ngaji jeung Pak Ustadz sampai jam 4 subuh? Saya tidak siap. Eta mah lain manggil tapi ngontrak. Lamun Pak Ustadz dakwah sampai jam 4 subuh, power katerapan panyawa tu dongkap nanti parung kuda. BMJ, what is the meaning BMJ? Backnya biwir M merasa jena jebleh. Ibu-ibu capek tidak? Ibu-ibu capek tidak? Capek ente? Capek gitu jujur we. Ibu-ibu mah isuk-isuk nyeseh berang. Sok bantuan, isuk nyeseh pakaian berang nyangu, moe pakaian sore ngangkat pakaian, betul Neng Satria dibantu penting mukaan pakaian. Astagfirullahaladzim. Ibu capek, Bu? Ibu capek, Bu? Capek. Nyarios kasih bapak ti ayeuna, bapak teangan deui hiji deui meh ibu teh capek teuing. Setuju bapak-bapak? Aduh. Apakah hayang Pak RT setuju? Juga tidak lupa Ibu Hajah Salma, beliau pimpinan Pondok Pesantren Darul A'zam Cikembar, berikut para santriin wa santriawatinya, guru saya beliau. Kemudian tidak lupa seluruh para panitia, aya panitia di dia aya. Aya Allah. Katingalina iya iya, sebab dia nanyakeun rokok naon Pak Ustad? Wios, jisim kuring mah teu kudu dirokok. Sebab saya fanatik terhadap rokok ti leuletik, jisim kuring mah fanatik, matak ti ayeuna rokok teh dibeleuman we. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Malam ini malam yang istimewa. Kebetulan Kang Kusman, saya baru pulang dari Cianjur Selatan, Cidaun. Ini kondisi memang belum segar bugar. Mudah-mudahan sehat walafiat, amin. Maklum ari balik mah pan keur laku datang bulan mulut, bulan silih bulan mah, apalagi saya di panggung akbar di sini tos 3 uihan rupina dakwah di dia. Mudah-mudahan teu bosen, amin. Ya Allah, ya Rabbal. Apa tema Maulid Nabi ini? Pertama, di antaranya meneladani akhlak Rasulullah sebagai bekal pribadi yang unggul dengan berlandaskan ilmu dan amal soleh. Mudahkah melahirkan bekal pribadi yang unggul? It is very very difficult. Kumaha cenah ngomongna ibu-ibu? Iya. Terus sarua aing teu ngarti. It is very difficult, sangat sulit. Ya. Berat, betul, menciptakan, melahirkan pribadi yang unggul. Saya harap bapak-bapak setelah Maulid Nabi ini, mudah-mudahan bapak-bapak sing bisa nyandung. Sing tarik bareng, Bu. Mudah-mudahan bapak-bapak sing bisa nyandung, nyantri. Amin. Seperti santri berjamaah, rajin ngaji, sedekah, Maulid Nabi, Rajaban. Setuju, Bu? Sing tiasa nyantri bapak-bapak uih ti ieu majelis ilmu Maulid Nabi. Amin. Karena melahirkan pribadi bapak-bapak yang unggul. Yang kedua, pemudanya. Setelah Maulid Nabi, wahai pemuda, jadilah kau pemuda-pemuda yang berdiri di depan saya ini. Halo. Ya ini era ditanya, iya iya. Wios kasep bagian sok salat tara. Sok salat tara. Oh sok, alhamdulillah. Subuh sok kaberangan tara. Oh sok. Jangan sampai malam ini di kampung Cikiwa Tabligh Akbar, saya bangga, saya bahagia, pemudanya, panitianya, santri tim hadrohnya, bapak-bapak hadir. Tapi aya nu dipikasieun kesieun subuh, euweuh nu salolat subuh berjamaah. Mudah-mudahan teu kitu, amin. Di jero kuno adan as-salatu khairum minan naum. Prongkokol kalah mo bari ngagaroan. Amit amit ya. Saya harap pemudanya jadi pribadi yang unggul, betul tidak? Ibu-ibunya sama, santriawan wa santriawati sama. Jadilah pribadi yang unggul dengan berlandaskan ilmu dan amal soleh. Sebab urang hidup dalam dunia, kalaupun engkau semuanya, wahai para santri, wahai para ibu bapak, tinggal bagaimana ikhtiar kita dan pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulah ngaku hidup dalam dunia ibu-ibu bapak butuh, tapi teu ningalikeun butuhna ka Allah. Digawadan cuek-cuek saja, diajak ngaji tidak mau, maulid teu hayang, sok loba nu kitu aya. Aya Allah. Kita butuh Allah, semua butuh Allah, pemuda butuh Allah karena kita diciptakan usaha. Urang teh tina liang, sok bantuan Pak Ustad. Urang teh bakal balik liang, hirup karena liang, macul karena liang, gawe karena liang, dari liang karena liang untuk seribu barang hidup liang. Betul tidak? Allahu hasbi wa kafa. Allah yang memberikan kecukupan kepada kita. Momentum Maulid Nabi ini saya berharap, isim kuring berharap ada kemajuan yang lebih signifikan, yang lebih nampak, khususnya untuk warga masyarakat Cikimul sing rajin ibadah, berkah Maulid sing hasil maksud. Hayang barokah hirup, hayang muludan, hayang cita-cita dikabul, muludan, hayang syafaat, muludan, hayang lunas hutang, muludan, salaki teh soleh, salaki leungit teangan, salaki leungit sia muludan batur mah diteangan. Heuh teu nanaon Kang Usman, beureun bari neangan muludan, bari neangan salaki beureun kitu. Beres. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan berkah Maulid Nabi sadayana uih ti dieu dikabul hajatna ku Allah. Yang sodakoh sepeser, 2 peser, 1.000, 2.000, bahkan sampai jutaan rupiah untuk senantiasa disumbangkan demi peringatan Maulid Nabi terlaksana, sing dibalas ku Allah kalawan balasan berlipat ganda. Meneladani akhlak Rasul. Kenapa akhlak Rasul mesti diteladani? Laulaka laulaka lama khalaqtukal akhlak. Kalaulah seandainya engkau tidak diciptakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lama khalaqtukal akhlak, dunia ini tidak akan pernah ada. Jadi ayana urang kusabab didamel saha? Kanjeng Nabi besar Muhammad. Adanya langit dan bumi karena sebab didamel saha? Kanjeng Nabi Muhammad. Awwalu man yaqra'u babal jannah, ana awwalu man yaqra'u babal jannah, saur Rasul. Bahkan surga pertama kali dibuka oleh siapa? Ku Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang nabi yang paling hebat, tidak ada nabi yang paling utama, bahkan tidak ada nabi yang diutus setelah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nabiyya ba'di. Apa sih keunggulan Nabi Muhammad? Naon keunggulan Nabi Muhammad dibanding dengan nabi-nabi yang lain? Dan Al-Quran menjawab. Yuk sasarengan aos surahnya, yuk Quran. Hafal teh ibu-ibu ayatna? Kunaon Rasulullah make bet lebih unggul daripada Kanjeng, daripada nabi-nabi yang lain? Jawabannya Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tilkar rusulu. Teruskan. Faddalna ba'dahum. Apa tidak? Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa rafa'a ba'dahum darajatin. Tilkar rusulu eta pirang-pirang rasul teh faddalna kami geus ngunggulkeun, kami tos memberikan keutamaan dibanding rasul-rasul yang lain, dibanding nabi-nabi yang lain. Wa rafa'a ba'dahum, bahkan kami telah mengangkat derajatnya Nabi Muhammad dibanding dengan nabi-nabi yang lain. Dina tafsir Sawi, dalam tafsir Jalalain, dalam tafsir Ruhul Bayan mengatakan siapa nabi yang diangkat derajatnya oleh Allah? Ay nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, Sallu ala Muhammad. Sallu alaihi. Mudah-mudahan orang bahagia berkah maulid Nabi. Amin. Apa keunggulan yang Allah berikan untuk Nabi Muhammad dibanding dengan Nabi yang lain? Dalam tafsir Jalalain, Said Jalal beliau mengatakan, pertama, Nabi Muhammad itu adalah dakwatun amah. Nabi yang dakwahnya bukan hanya untuk umat nabinya saja, tapi untuk seluruh umat manusia. Nabi Muhammad adalah guru bangsa, Nabi Muhammad adalah guru umat. Beda sareng nabi-nabi nu sanes. Nabi Adam dakwah untuk umatnya sendiri, Nabi Isa dakwah untuk umatnya sendiri, Nabi Muhammad dakwah untuk seluruh alam. Itu yang pertama. Yang kedua, khatimun nubuwah. Nabi Muhammad adalah merupakan penutup nabi di antara nabi. Yang ketiga, Nabi Muhammad memiliki khasaisul adidah, keunggulan-keunggulan yang amazing, amazing, amazing. Kumaha cenah ngomongna? Apa keistimewaan Nabi Muhammad dibanding sareng Nabi nu sanes? Di antawisna khawaisul adidah, kata ulama, Nabi Muhammad kagungan haud, nu kadua Nabi Muhammad kagungan syafaat. Hoyong kabeh di dieu nu hadir menang syafaat ti Kangjeng Rasul. Hoyong, hoyong, hoyong. Hoyong teh. Hoyong sehat sadayana hoyong. Sing ditebihkeun tina penyakit. Hoyong kenging syafaat Nabi, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa wa muallimina wa muallimatina wa talibatina wa ila yaumil akhirah. Berkahnya solawat, musibah terangkat, dikabul segala lahir batin Selamat sehat itu, lahir batin jadi sehat, diakui sebagai dan mendapat syafaat kelak di hari kiamat bahagia ya akhirat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ajib gak bo? Ajib, ajib, ajib. Ngeunaheun kene solawat, ngeunaheun kene dangdutan. Upan ayeuna mah jelema teh daripada muludan loba kene nu hadir jang dangdutan, bener teu? Ai dangdutan mah ribuan manusia berkumpul di lapang. Secara kana dangdutan mahal oge aru Dunan. Hujan oge di payungan dasar kalakuan. Aya di dieu nu sok dangdutan aya. Eta teh kalakuan naon? Nu mana setan anu mana? Insyaallah di dieu mah teu aya, alhamdulillah. Kenapa? Karena ketua DKM-nya ustadznya soleh-solehah, soleh-soleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Syafaat Nabi, syafaat. Bagaimana cara menggapai syafaat Nabi? Kuncinya adalah cinta. Halo, Ustadz, Anda punya cinta nggak? Kang Anda cinta gak sama istri Kang Anda? Cinta. Cinta apa? Cinta mati. Waduh, benar tak, Bu? Betul, rasa cinta Lok yang bernyawa sejak lama hingga kini tetap suci. Setiap manusia punya rasa cinta, betul tidak? tetap suci dan abadi. Tapi adakah cinta yang sejati? Saya kira Ustadz Kusman pasti cinta sejati sama istrinya. Mama, aku cinta mati sama mama. Kira-kira lamun Ustadz Kusman pek istrina pupus maot bin koit, kira-kira nikah deui moal? Nikah deui moal? Kos nya eta mang santri nikah jeung santriat, efek santriat teh pupus nya mewek mama mama itu aku babaturan anak. Kang, kang, tong sedih wae atuh, uing mawa gantina atuh di tukang mana aya nu kitu di dieu aya. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa, sejak lama hingga kini tetap suci dan abadi. Betul tidak? Renungkanlah, pikirkanlah, afala tatafakkarun, afala taqilun. Lantas cinta yang sejati itu cinta kepada siapa? Cinta kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi. Buktikan dong cintamu kepada Rasul. Makanya rukun cinta ke Rasul aya tilu. Rukun iman aya genep, rukun Islam aya lima. Rukun cinta kepada Rasul ada berapa? Rukun ihsan ada berapa? Rukun ihsan ada tiga. Rukun cinta kepada Rasul ada tiga. Pertama, qalbuhu mu'allakun ila mahbubi, hatina hatena ngait kana nu dipika cinta. Lamun urang ayeuna cinta ka Rasul, pasti kolbu kita senantiasa merindukan Rasulullah sallallahu alaihi. Ya Rasul, kami rindu kepadamu ya Rasul. Ibu-ibu ayeuna lamun kangen ka si bapak saminggu teu balik-balik, apalagi nya si bapak nate Bang Toyib 3 kali lebaran 3 kali puasa gak pulang-pulang, pasti mau makan ku ingat, mau aduh rek modal oge inget ka pamajikan salaki, beraca. Oh yayangku kopeah beureum. Alhamdulillahirabbil qalbu mu'allakun ila mahbubih, pasti. Betul tidak? Hatinya bakal naik karena dipika cinta. Karena cinta kita ridho jam barawai Pak Ustaz beres abdi mah siap calik di dia. Di ibu-ibu dari jam berapa di sini duduk? Kita sabaraha? Dari pagi. Ajib, ajib, ajib. Oh, dari di panggung di pagi. Ini karena apa? Karena cinta kepada Rasul atau karena jomet? Karena jomet. Tapi walaupun lama terasa sebentar, baidun jauh di mata, tapi qoribun fil qalb, tapi dekat di hati. Terus teh. Kenapa Bu? Karena cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi. Jalmi cinta qalbuna bakal ngait kana dipika cintana. Yang kedua, orang yang senantiasa mencintai Rasul, maka lisannya akan senantiasa banyak menyebut nama beliau. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya